Kan dulu baheulanya preman anjir ieu mah carita dari Ricky MC gitu. Dicaritakeun ulang gitu da bisi can arapal batur. Preman, abung premannya make motor teu di helm, lain ngan saukur teu di helm, teu di baju. Pas palebah tikungan, tekor. Nabrak tangkal kalapa, gubrak. Apaan warga anu aya di sekitar dinya karunyaeun rek nulungan. Da eta kalah ngamuk. Cicing. Ulah ditulungan. Ieu urusan aing jeung tangkal kalapa. Anjing. Tuh ka kitu na eta pikiran. Abang preman begitu. Tatoannya preman teh. Mungkin itu cicing. Ieu urusan aing jeung tangkal kalapa. Harga diri, harga diri. Preman deh.